Mama enjing teh bagian market deui abi bade ngadamel naon nya mah. Wah bingung nya teh atuh da ayeuna ngagoreng wae basreng meureunan bisi boseneun. Aya ide ayeuna mah urang nyen sempol mie sayur we lah teh. Dugan we cocok jeung letah babaturan teteh. Ayeuna bahan-bahanna geus aya, tah ieu teh ayeuna urang nyisikan wortelna keur sayureuna. Dipotong-potong we saperti kieu tah dadu dileutik-leutik ameh engkena teh henteu ngagarandil garde. Ieu caina geus ngagolak urang abuskeun mie-na sambil nungguan mie urang nyisikan saledri jeung bawang daunna. Saanggeus kabeh disiksikan mah urang abuskeun we kana rantang urang wasuh. Tah teu lila geuning mie-na oge geus asak urang tiriskeun we kana serok. Sambil nungguan mie-na tiris atawa tiis ya urang ayeuna urang nyisikan sosis tambah-tambah keur toppingna. Lamun geus meunang nyisikan mah sosisna urang abuskeun we kana rantang anu aya eusian wortel jeung mie. Bahan endog ayeuna sabutir atawa saceplok tambahan we ayeuna bawang putih anu geus asak tina desa kutea. Penghilap tambahan tarigu jeung aci saeutik. Tah ieu teh urang aduk-aduk make cai saeutik. Kade ieu nya ngaduk-ngadukna kudu rata bisi ngagerenjil si tariguna. Kade cek rasa lamun henteu rasana kurang asin ge urang tambahan we masako saeutik. Biasanya andalan abi mah masako rasa jamur ieu teh gurih pisan karasana. Tah lamun dirasa ieu teh geus asinna karasa, gurihna karasa, urang abuskeun we kana loyang, tapi loyangna urang minyakan heula ameh henteu lengket. Goyang-goyang kieu we meh rata si minyakna kana sela-sela atawa sudut-sudut loyang. Saanggeus rata mah minyakna urang abuskeun we adonanna kana loyang ratakeun we. Lamun geus rata mah urang siapkeun we ieu teh panci kukusna urang asupkeun kana kompor. Kade poho pancina nu luhurna urang abuskeun ayeuna adonanna kade tutupan ameh engke teh tereh asak. Singkat carita ieu teh geus asak nya si kukusanana teh urang jait we lah ieuna meunang ngukusna tah antep we sina rada tiis. Saanggeus tiis mah urang beulah-beulah bagi-bagi tah tapi bagi-bagian teh kudu rata. Saanggeus dipotongan kieu mah urang siapkeun we tepung panirna. Ieu teh abi meserna saparapat tapi urang kabehkeun we ameh rata si tepung panirna. Keun we tarigu basah keur nganclomkeun kana tarigu terus dikanu panirkeun. Saanggeus dianclomkeun kana tarigu mah anclomkeun deui kana tepung panir terus ku urang diaduk-aduk saperti kieu. Tuh jadina satoples kieu nya. Tahapan anu salanjutna urang siapkeun wajan, tambahan we minyak jeung rada loba supaya engke kakeueum si sempol mie-na. Dirasa enggeus panas mah minyakna urang abus-abuskeun we si sempolna kana minyak urang sinar rarenang dina minyak asak. Tong hilapnya urang bolak-balik ameh henteu tutung tah iki asa semut tutung tapi teu nanaon da ieu mah garing. Teu lila sempolna enggeus asak geus siap untuk dikemas. Ris manis nya teh icalanana dipasihan kalancaran market deuna. Kana ieu tos di akhir video tong hilap bersyukur atas nikmat dinten ayeuna. Sakieu heula baraya.